Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi tepang deui sareng Acung Uda Channel. Wilujeng kasadayana. Da, Kan? Alhamdulillah ayeuna urang acara tebak-tebakan. Tebak-tebakan. Oh, ieu mah aya kagegelan aya kadeudeuh di Acung Uda Channel. Nya. Lamun tuangan pasti dikirim langsung dituang. Tuang. Lamun aya anggoan dianggo. Dianggo kagegelanana hoyong topi ditiungkeun. Ditiungkeun, siap. Benar. Tebak-tebakan nya Kang nya. Nya. Heeh. Naon Kang nu ditebakkeunana manawi? Tebak-tebakanana adina YouTube-na anu judulna Darmaji. Nu Acung Uda Channel. Darmaji. Naon anu baris nu ditebakkeunana? Aku mah urang be. Gitu, Berarti tebak-tebakan mah. Berarti naon teh? Anu Darmaji nya. Tah, jadi nu di lamun anu meunang, tah ieu aya hadiahna tah. Ieu na kagegelan. Ah. Kaosnya. Kaos pasti ieu topi tah. Topi ayanya. Topinya, aya. Garis-garis anu di naon gitu teh anu di lain di kuisnya. Lain ieu anu mah, anu baris di tebakna. Tebakna gitu. Pisang, pisang. Cau nu dina piring aya sabaraha hiji. Nya, aya sabaraha hiji. Ah, nu dina judulna Darmaji. Darmaji. Nya dina YouTube Darmaji. Dana piring teh pisang teh aya. Aya. Buating sabaraha hiji, sabaraha hiji dengan katingali ieu. Nya. Nya. Jadi kagegelanana aya kaos jeung topi. Aya topi. Tuh. Insya Allah ka mana wae ge engke dianterkeun ka bumina gitu. 10 anu lebat, anu 10 dina anu 10 engke di dikocok deui. Nya saha anu beruntung. Nya. Ah, beres kan. Dina jangka saminggu. Oh, minggu payun? Dugi ka saminggu we istilahna, tapi dina ayeuna Senin, 5 dinten. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu dibuka. Tah, dibuka. Beres. Upami aya 10 pemenang. Nya. Tah, 10 saha nu pemenang. Beruntung? Saha nu beruntung? Beres. Gitu. Nepi ka bisa kitu akang euy ayeuna. Atuh da anu. Tah, ayeuna cobi inget-inget nya atanapi tingali. Tingali dina channel Acung Uda, dina judulna YouTube-na Darmaji. Darmaji. Pisang nu dina piring sabaraha hiji sakitu. Tingali dina piringna. Tingali dina piringna. Tingali dina Insya Allah, kaos sareng topi eta mah sap pamilihna kahoyongna. Engke urang mana wae ke didugikeun ka bumina. Nya, gitu insya Allah. Cenah mah topi we mangga, kaos bae mangga gitu. Iya, hebat topina tah aya kamari ieu kan ye. Kaosna aya tah, kaos ieu. Hebat ieu tah, ini gambar ieu na ieu. Aya kaos. Alhamdulillah, alhamdulillah kan. Sakitu panginten anu pada intina sabaraha hiji pisang anu dina piring. Dina YouTube-na Darmaji. Mangga tinggalian bae, papai bae. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha, kumaha Ji? Ngajawabna dina naon? Ngajawabna dina komen. Komen. YouTube. YouTube. Komen YouTube. Komen YouTube. Komen YouTube ade mohon komen YouTube. Dihandapeun dina komentar video eta. Nah, komentar dina video eta. Komentar. Darmaji. Darmaji, Darmaji ya, punten. Saha wae nu bener. Ya, saha nu tepat. Saha nu tepat ke tina 10. Tina 10 aya nu beruntung satu orang. Aya nu beruntung seorang. Nah, berarti di koclok deui gitu. Eta mah sanes hadiah lah urang mah, ieu kagegelan. Tanda kadeudeuh, tanda kadeudeuh untuk dibeja, untuk di subscriber urang. Subscriber urang yang untuk dibejaan ku bosnya. Wah, lamun ditinggalkeun ku bos geus cilaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Yi sadayana.